Dina usum ngijih kiwari masyarakat kudu leuwih iatna upama nenjo awan kumulonimbus nyaeta mega hideung anu jeung lenganana manglapis-lapis. Kepala BMKG Stasiun Geofisika Bandung nembrakeun eta mega teh jadi kila-kila bakal nerekap hujan gede di barungku cuaca ekstrem nyaeta angin anu ngagelebug katut kilat jeung guludug. Kepala BMKG Stasiun Geofisika Bandung Tony Agus Wijaya nembrakeun usum ngiji tahun kiwari normal tapi hujan gede remen karandapan dina poe-poe khusus. Dan tieta kiwari reating pucunghul awan kumulonimbus anu jadi ciciren bakal hujan gede di barung cuaca ekstrem nyata angin ngagelebung turta guludug. Masyarakat diperdi leuwih iatna nalingakeun awan kumulonimbus anu jeung lenganana manglapis-lapis atawa lalambaran. Tony ngembohan galibna awan kumulonimbus tumuwuh di tapal wates antara pemukiman anu gegeg jeung anu negla lantaran aya suhu permukaan anu beda. Sanajan kitu hujan jeung cuaca ekstrem anu mucunghul galibna ukur kurang ti sajam. Tony ngembohan dina usum hujan kiwari upama isuk-isuk cuaca hegar berang tepi ka paso sore teu pamohalan hujan gede di barung cuaca ekstrem. Umumnya apa kejadiannya lokal. Artinya lokal itu hanya satu kelurahan atau satu desa gitu. Karena tadi disebabkan oleh adanya awan kumulonimbus, awan sipi. Nah, sehingga tentunya masyarakat perlu lebih hati-hati, perlu lebih waspada lah kalau ada apa namanya awan yang gelap berlapis itu awan kumulonimbus namanya. Itu yang menyebabkan cuaca ekstrim itu. Dina mangsa prepanjang kiwari masyarakat diperdi leuwih telek nalingakeun lingkungan sabudeureunana. Samemeh nyorang kegiatan masyarakat dipiharep nitenan heula informasi cuaca. Upama pakansi kelalawak anu mangrupa lamping pagunungan, masyarakat kudu iatna lantaran aya potensi urug. Upama pakansi kabasisir, sing iatna lantaran aya potensi lambak sagara anu motah turongka. Tony nandeskeun masyarakat kudu tuhukan aturan turta papagah anu ngokolakeun tempat wisata anu didegdegna. Budi Hartati, Bandung TV.